wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Qala azza min qail a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Punten kasadayana sing going mau cumarita tadi nama ari awak macageur genggerong membututna ya. Surah saya aya we manya dah kita tadi gitu setewentupan kudu nyarios mah hari abdi mah leung keneh gering nyeri suku tibatan genggerong eueuh soraan dari nyeri suku mangajina ge bari diukil tapi kan hari maksud silih pepelingan silih papatahan mah kudu ku bahasa bepriyogi doakeun moga-moga dulur urang bargi urang ajengan mulyadin sareng kiai-kiai nu sanesna nu rencana bade angkat umroh tadina angkatna teh akhir ayeuna Februari mung digeser janten tanggal 11 Maretnya mah malah rek di tahun kamari umroh teh ngan kumargi kondisi perjalanan itu memungkinkan sanaos ayeuna ge saresna kene persyaratan anu susah ditempuh udah ke karantina engke namun datangna ke Madinah heula di Madinah di karantina 4 dinten engke mulihna mun panjang umur balik deui di Jakarta kudu karantina saminggu kamari mah karantina saminggu teh dibiayaan anak masing-masing jamaah ya barada ageung dibiaya karantina di Jakarta pemulangan umroh teh 8.600.000 per urang. Matak biaya umroh ayeuna teh aya nu kurang 35 juta. Aneka ragam eta mah aya nu 5, nu 37, nu 38, aya nu 40 juta. Tergantung hitungan poe narek sabaraha poe. Milih tempat di Mekah di Madinah narek di hotel nu mahal atau narek hotel nu murah armada nage bus na milihan bus Mercy, bus Hino atau bus Cina kan wae urusan mobil mah kan amanat maji maka mall apun nyebut ngarananya da abdi mah bapakna ulah sok nyapa diri teh kieu urang boboa nepi ka maot ge moal ngalaman salat deukeut Ka'bah urang hilap padahal nu beunghar teh Allah nu mau ngahaji anu umroh disebat lagi duyukullah tamu Allah hari tamu Allah teh nu ngonang aja Allah hari urang rek datang tamu ka Allah sing leuwih tibatan rek tamu ka jelema logikana we tamu ka jelema we ge urang kudu ngitung komo rek namu bari ngadon menta mah lamun rek natamu ka jelema bari rek barang penta aya kabutuh tingali pribumi nu boga nu rek ditemuanana
ulah datang ka imah merek ditemuan nu boga imahna keur boga kasusah gede, ulah datang na tamu ke jelema rek barang penta keur capek sebab sok jadi pangaruh, merek ditemuan boga kabingung, merek ditemuan boga karipu, merek ditemuan keur capek bisi aral narima tamuna jadi rek barang berege tetulus kudu ngitung teh rek namu kasih anu tempo kudu jam sabaraha wayah naon rineh tatanyakeun heula ka tetanggana keur teu aya masalah kakarek kurang asup ngatamu kanu keur kitu mah manehna ge Balembang Timur narimana natamu ka Allah komo mengmol umroh nage ke kara arek lamun anu reuneuh mah ieu teh geus ngalaka 10 reuneuhna teh geus ka 10 bulan geus tinggal sabrol-broleun pokoknya cari kantor sih molek umroh ayeuna tinggal ngitung poe, tinggal ngitung jam. Elehna mangmul tetulus umroh mah kudu rupa. Hiji ku umur, kadua ku takdir. Lamun ajengan moal ku Allah dipundut umurna saya yuswana samemeh nepi ka pra ngalaksanakeun ibadah umroh pasti moal tulus umrohna. Aya nu maot di jalan can nepi ka Mekah mau, aya nu nepi ka Jakarta mau, aya nu kakarek nepi ka Madinah can nepi ka Mekah teh mau. Ari ajengan mau yakin umur nepi karena poenan pelaksanaan ibadah umroh can karuah. Santri mengaji ke kamari adi-adi hidup malam Rebo kamari dur asar jam 5 budak ngaji kene tas maghrib leuwih saeutik budak maot di jalan tabrakan sababiah nama tetulus dan umroh teh lamun kaburu maot mah kemawi ngadoakeun ana sing ikhlas kurang mengadoa dharma perintah moga-moga mang ajengan mulyadin sareng sadaya rombonganana ku Allah dipasihan panjang umur bari sehat amin. Anu kadua elehna mangmul tetulus umroh mah ku takdir. Lamun Allah teu nakdirkeun taun ieu hidup tulus bisa ngalaksanakeun ibadah umroh, teu aya nu jago ngalawan takdir. Urang teu terang naon rek terjadi engke, yang urang teu terang naon rek terjadi poe isu. Urang mah awam teu apal di mana tempat dimawatan ku Allah. Wa ma tadri nafsum madza taksibu goda wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Jadi kudu bebenah heula teh ayeuna aneh nepi ka pruginit. Aya hadis Nabi man qada nusukahu wa saliman nasu min yadihi wa lisanihi ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar wa infaqud dirhamil wahidi fi dzalik ya'dilu alfa alfin fi ma siwah. Saha wae jalma anu ibadah haji atanapi ibadah umroh
ari nusuk tiga gedena dina dua dina haji jeung umroh. Dina kanyataan nama nusuk teh sakur pagawean diri migawe ibadah ka Allah. Ngan panggede-gedena nu disebut nusuk kahuma munggah haji jeung umroh. Memeh mangajengan mulia din nepi kana prakna ibadah umroh. Ingat-ingat bisi aya jalma sabudeureun urang, sobat urang, dulur urang, sakur jelema nu wawuh jeung urang, komo ari kainung ka bapa ka pamajikan. Bisi aya jelema nu kapilaraan, bisi aya jalma nu dinyerikeun ku moal boh kuletah urang, boh ku ucapkan urang, boh ku pagawean urang. Margi lamun urang init ziarah ka Kangjeng Nabi terus ka Mekah ngabismillahan nganiatan ibadah umroh jeung prak migawena sapuratina ngan dilmur aya jalma anu ngarasa dinyerikeun dirugikeun salama urang hirup kumpuh babarengan. Ulah waka init, ulah waka ngalengkahkeun suku, pentah heula hampurana, islahkeun heula urusan jelema jeung jelema. Piring tara pake trok jeung batok, piring mah sok pake trok jeung piring deui. Gegedena kasalahan salaki mah jeung pamajikan. Teh jeung pamajikan bagaweulna unggal poe susah bungahna bareng. Jeung tatangga mah aya waktuna. Jeung dulur komo nu jauh aya waktuna. Jeung pamajikan mah gulawet tah unggal poe. Bisi pamajikan hidup ngarasa kapilaraan hatena. Komo lamun aya nafkah nu teu kacumponan nafkahna. Utamana pisan ka ibu, ka bapa, ka dulur, ka adik, ka lanceuk, ka baraya, ka sobat. Sabab dampakna lamun ibadah haji, ibadah umroh nya disebut nama tamu Allah, duyufullah, duyufur rahman. Ngan bari initna aya anu teu beres jeung papada jelema. Hiji Allah moal ngahampura dosana jalma anu ibadah umroh. Allah moal tulus ngahampurana jalma nu mung ngahaji. Kahalangan kaganyel ku kanyeri jelema nu rek init teu minta beres heula. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar teh eta teh kalimat jawab. Ariman qadha nusukahu eta mah kalimah syarat. Moal aya jawab menuhu syarat. Urang ge tara ngajawab waalaikumsalam. Ari eueuh nu maca assalamualaikum. Malah terjadi jumlah mufidah. Lamun pingil can aya pailan, lamun mubtada can aya khobaran, lamun syarat can aya jawaban. Disebut omongan sampurna so teh jadi jumlah mufidah. Lamun geus lengkep pingil geus aya pailna, mubtada geus aya khobarna, syarat geus aya jawabna. Naon maksudna? Tujuan utama ibadah umroh lain neangan popularitas. Sadaya pagawean ibadah, sholatna, ngajina, zakatna, puasa hajina, ibadah umrohna, mingguanana, bulananana, sholat berjamaahna, sodakohna, infakna, rumah tanggana, murni orang mangan hiji. Targetna mardhotillah. Lain ameh naik harga diri, lain ameh naik komara,
lain ameh naik harga, mun buburuh mah ameh naik upah lain eta. Tujuan utama ibadah, segala rupa ibadah lillahi ta'ala. Dalam ibadah tujuanana lain mardotillah, eta teh ibadah nganukur cangkang, ibadah teh nganukur siga, ibadah teh nganukur semu, ari bentuk nama muning, bentuk nama domba, bentuk na onta, bentuk na gajah, ngan eueuh nyawaan minimal disebut muning pae domba pae. Ari ukur aya bentuk na wungkul mah ngaranna ge lain muning mumuningan, lain domba nyaan tapi dodomaan. Ibadah haji, ibadah umroh lamun leungit ikhlas mardatillah lillahi ta'ala eta teh ukur siga wungkul casing we wungkul anas diabring-abring ku batur ayeuna di deug-deug dulur nu jauh nu deukeut sobat baraya ieu daratan katingali ku singkuri ieu hempak sakitu bari di kampung jalan narada hese nanyak mudun aya magnet ngorekna tamu ka Allah daratan ka haji oge lamun lain ningali mang mall hiji peda anak didik kadua lain rekna tamu ka Allah asana kamu bari keren nyeri gerong kieu lamun aya bejana mang umurek jalan-jalan ke Amerika menang hadiah ti bupati haji mau manempok Makmun menang hadiah ti bupati rek kulin ka Thailand hek mahajina keur kieu mal datang. Jadi datang nate ka dieu sarerea ge hiji aya magnet Ka'bah, aya magnet tanah suci. Nah dia mah kamelang mah hajinya. Da sanajan dari obrol-obrol geus kitu mun hatena insyaallah geus lempeng teh tadina oge. Orang mau dari suprihi wal ridho Allah. Da ibadah mah keselamatan ke di akhirat. Dari di dunia mah ibadah teh lain jaminan selamat. Ajengan ge ikhlas sakuat tanaga ngaji nyebarkeun tauhid. Teu saeutik kiai nu berujung di penjara. Ayeuna ge sabaraha hiji kiai kalabat habaib anu masih kene teu acan keluar di penjara. Padahal digaweana leuwih ti urang satakar kebek. Nepikeun ilmu ngajak umat, ngahirupkeun hatena umat, ngahijikeun jelema dibawa lempang hatena ka Allah sina melu tanggung jawab menghirup syukurkeun agama di penjara. Aya nu keur kuriak nomean masjid nyeun masjid bari teu diburuhan ngawakafkeun tanaga da bogana ogenan tanaga ragrag tina suhunan sukuna potong nepi ka maot. Berarti ari ibadah teh di dunia mah lain jaminan selamat. Ibadah mah ke yang di akhirat. Minimal engke ti mimiti urang maot asup kana ruang lahat didinya karasa manfaat ladang ngaji, manfaat sedekah, manfaat ladang ngawuru, manfaat salat berjamaah, manfaat zikir, manfaat istighfar, rek ibadah wajib, rek ibadah sunat ge engke manfaat nama di mana urang geus maot. Di dunia mah sakadar persekot tanah jadi nu hakiki nama amal ibadah mah ke di buruhan anak Allah ke di akhirat nyaah hanas ninggalkeun kulawarga, ninggalkeun masyarakat, ninggalkeun paburukan, ninggalkeun mingguan, ninggalkeun tugas-tugas KMU-ian ini kaditu tetulus menang pangampura Allah naon margina initna aya nu teu meneran sok bereskeun heula hatena la tarhal illa ma'ari hali qulubikum ulah waka ngalengkahkeun suku satungtung hatena can nepi ka Allah sing karasa parentah wajibna
sing karasa parentah Allah yen nurek dipigawe ku hidup teh lain menang hayang pangeuleuh ti jelema tapi rek mapan karidoan Allah rek ngajemput rahmat Allah ku cara digawe nurek dipigawe nu kadua sing bisa syukur ka jelema nu nyieun kahadean ka diri man syakaran nasa syakarallah wa man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Jelema anu syukur ka jelema eta teh sarua jeung syukur ka Allah hakikatna. Nu teu bisa syukuran ka jelema can bisa syukur ka Allah. Ai syukur ka jelema gampang. Datangan nuhunkeun hatur nuhun, bales ku doa. Mun aya dahareun bere dahareun hatur nuhun ka. Ka abdi tos ngahadiran, ka abdi tos makelan, ka abdi geus manggejeukeun, abdi tos diongkosan, abdi rek nepi mau ngahaji, abdi rek berangkat umrah. Syukur ka jelema. Naon hesena teh rek kudu nganunuhun. Sing apal terima kasih karena kehadiran batur kana diri urang. Tong sok mopohokeun kehadiran batur. Sanajan nu mere hade ka diri urang teh manehna ge lain hayang dieuleuh-euleuh. Kewajiban urang jalma nu dinugrahaanana sing bisa nganuhunkeun meuli perasaan hate jelema anu ka urang geus nyieun hade. Batur mah hayang kukumpul duit 35 juta teh teu enteng mah. Koma tukang buburuh ngaduk mah tukang laden. Buruhana ge ngan 75.000 paling gede 80.000 sapoe. Sing gitung lamun rek hayang umroh ku ladang digawe ku 5 cul buruhna 80.000 sapoe. 10 poe ge ngan 800.000. Sabulan lamun pol teu pre-pre jeung jumaahna anu kur 2.400.000 ge lamun cager 10 bulan kakarek nepi ka 24 juta. Sataun teh can nepi kana duit sakitu teh. Ieu mah mulu kur milu halakoh kocok jelema we. Syukurkeun ka jelema. Lain nempo bupatina, lain nempo MUI na. Memeh ini datangan bupati sampurkeun atawa akeh serang asa wae. Ngomong nuhun sok sanaos di lotre nu ngalotre na ge teu apaleun mangmol rek bijil kaluar tina wadahna. Ieu hakikatna ku Allah. Ngan sajaba eta teh aya kahadean doa kolot, doa dulur, doa sobat, doa tetangga. Tadi jeung haji disebutkeun mangmol teh jauh kana misok. Ieu mah haji nasidanya katingali ku sadaya. Lamun boga harta bana mah boro-boro boga bana. Inung bapa ge tinggal sabulan sapasi. Lamun disebut beunghar ada. Ukur sakit kitu na cenah eta bogoeun mobil. Lain ngaboretekeun menang nganyuk, menang ngiridit, pedah nganyuk nanti babaturanana tuh ti Kai Martin. Buka geus lunas bukan can. Lunas tuh cantin. Mangmo bisa can lunas, rek pamayarkeun kumaha haji. Nganami puguh we wasiatna ieu sing apaleun keluargana. Yang meureun bisi mangmol pae, can lunas mah cokot deui we ku Martin teh. Ya, mah haji mah lain ngaku jasa dauh sambungan urusan. Ngan mah haji teh mau ngahaji geus 15 kali. Abdi umroh ti Rorompok ka Mekah langkung 70 kali. Jual ti ayeuna geus 2 tahun cicing teh. Mah haji mah can pernah di makom ijabah di Mekah, di Madinah, di mana we nu kasebut tempat di ijabah doa. Can ngajaran di Mekah teu ngucur Cipanon. Kabeh alumni kumaha dicing-ceuikeun. Masa merek teu bisa. Anu dicing-ceuikeun mau sok Mekah teh kabeh. Sok tunjukkan kan kawasai Allah. Abdi datang ka dieu teh seorang anak abdi kulawarga abdi santri abdi rek mulida rek nusakeun ngajina rek menjadi kiai rek nu teu jadi kiai dugikeun Gusti ka tempat ieu da Gusti mah maha kaya Gusti mah beunghar
mah jika ka Mekah teh lain boga duit tiba baheula ge peda hayang mere batur diongkoskan batur sim kuring sok aya jorojo iki abdi masa kalian awak alhamdulillah pulang nanti ke Mekah gitu make duit nu mata abdi sok mawa dulur mawa kulawarga sifat anak alo abdi kabeh minimal di ongkosan ku abdi umrohna aya nu satengahna aya nu 2/3 aya nu diongkoskan kabeh maksud abdi teh abdi mada ke Mekahna gede teh nugraha ti Allah sanajan reman ke Mekah lain agul disebat ke wa amma bi ni'mati rabbika fahadits ieu mah bakat bunga we ku Allah dipasihan ka bunga man dina hate teh sok aya penasaran ya Allah da abdi mah ku Gusti dibeunkeun boga kulawarga boga anak gaduh santet teu beunghar anak abdi teh teu mampu kabeh santri abdi hoyongeun narejna ziarah ka Rasul anjeun hoyong ningali Ka'bah bungaheun temenan dangu Gusti orang irah wae memang ku cara kumaha wae sarerea alumni teh ulah wa kamarawat satu can muka haji can umrah manukur bisa nyucerikan dan bisa ngaduakeun da ijabah manu Allah dia